jelasna eta teh top. Eta lain asli didikan anu aya di Indonesia penerus perjuangan Wali Sono, tapi perjuanganana meunang nyokot di luar, tujuanana Islam dijadikan kedok supaya negara hancur. Maka na kade tong ka babawa rasa maneh Islam, rasa maneh takbir. Allahu Akbar. Tapi tujuanana keur ngarusakeun negara. Naudzu billah. Jadi kahartos ayeuna mah naon sababna aya Islam Nusantara? Islam Nusantara teh hiji filter keur intelijen negara mah. Kusabab negara moal bisa meneres ieu negara ngan saukur mengandalkeun TNI jeung Polri jeung intelijen, lamun teu bekerja sama jeung ulama. Makana ulama kade. Kade lain entong deket jeung Umaro, bahkan tong jauh tapi tetep deket supaya bisa ngelingan ka Umaro. Sangkan pas ngabagi PKH jeung ngabagi beas ka masyarakat, lain dulurna sorangan tapi kabehanana dibere. Kaharti, nah ieu teh jiga nu teu dibere PKH meni keprok. Hah? Acan? Hoyong. Tada kocan bere. 2 menit deui. Lanjut. Kardos. Kade sakeudeung deui 2024 bakal aya pemilihan presiden. Bakal aya nu dimunculkeun sosokna Islam, sosokna bener-bener jiga taat tapi ditarukanna pasukan-pasukan anu ngadukungkan ISIS, anu ngadukung kana ngancurkeun Libya, bahkan Irak, bahkan Suriah. Tah, anu ngadukung aya di hiji paslon calon presiden. Kade tong katip. Sia. Kumaha supaya urang sebagai umat anu awam teka ibu montong jauh tina gerakan jeung komando ti ulama NU. Siap? Siap. Siap? Siap. Banser Ansor naik. Banser Ansor naik. Sok sambil ngadaguan sadayana sasarengan. Salatullah salamullah ala taha rasul.